Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ieu teh pasar naon ieu teh? Ari anu dagangna loba, ari pembelina teu aya geuning teh, pembelina teh kosong. Ya Allah ya Robi. Pasar jurig teh pasar corona ieu teh. Boa-boa gara-gara corona teu aya pembelina. Teh pasar naon ieu teh, boa pasar gaibnya. Ya Allah ya Robi, ya Allah ya Robi. Adang, iya, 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 iya. Adang. Tah, tah, tah. Tah ngopi adang. Ngopi, senang ngopi. Poa deui ka uing teu? Dang. Poa deui ka uing teu? Ridwan Kamil. Ridwan Kamil. Kerta ayeuna sorangan. Eh, uing Ridwan Kamil. Nya. Eh, batas versi Adang saha? Joko Widodo. Silinder. Hah? Silinder, silinder. Dah ada. Lain Joko Widodo lain. Tah ngopi tah. Aya tuyul ka pasar. Nah, pasea tuyul tuyul jeung tuyul. Tuyul jeung tuyul. Nya. Ya Allah ya Rabbi. Ari cek nu bogana teh cek nu hijina. Maneh cenah ulah mamawa nu kitu, cenah da aing oge boga. Sarua ngala duitna. Sarua bae aing oge cenah eueur cenah. Tong tong dideketkeun ka nu aing. Jadi pada sehat tuyul di pasar ge kosong bangnan corona tuh eueuh nu meulina. Eta mah lain parebut duit tuyulna, parebut cimol meureunnan, parebut cimol. Sok nemam roti naon cenah? Bulu kanaon? Roti bulu kanaon? Roti bulu kanaon? Roti naon? Roti naon mi? Roti amis. Roti naon? Roti naon cenah mi? Roti bulukan naon? Lanjut. Berarti bulu kantongnya. Aya jalma keur sasapu di jalan. Cing teh aya magrib-magrib sasapu. Gosrek, gosrek, gosrek sasapu di jalan. Mang, keur naon? Mang. Ari les teh ngaleungit. Leungit tanpa bilang tanpa karana atuh. Woi, cek jurig berarti. Ya Allah ya Rabbi, Muhammad Rasulullah. Tuh ngaleungit bener-bener jurig aduh. Joreng, joreng, joreng. Joreng.